Hukumna Teh belum lebah. Beda. Nah, guyonan aing. Asa cocok eh. Belum peda keur hujan kieu nya. Enak di. Da saya pernah kieu aya ari keur ngaji bareto aya saya pernah suka naon tah nerangkeun kieu guru ngaji teh. Hulu taen-taen harumun. Hulu teh sakabeh taen-taen tertaian harumun mangka haram. Ila taen pede. Iwati atanapi kecuali ti tai peda cenah. Bang, bukan itu tuang, bukan itu di kecerokan gitu kayaknya. Ah ya masuk ke picun. Di picunnya? Picun ya. Tah tah nepi ka di kecerokannya kalanya. Tempat baheula belum peda nu goreng di jajabaan supaya awet euy baheula mah ayeuna mah. Lain di lain di mah jajabaan lain. Lain lain jajabaan. Awet. Dicocolan nya. Cocolan. Aya nama jerumnya mun nu kitu bangun asa araraneh nya. Aneh. Aya nama geus eleh nu kitu. Loba dahareun anu ngarareunah. Tapi ka loba naon loba panyakit. Baheula mah murni. Kajian kena nyocolan jajaba ge nya. Nyocolan jajaba. Tapi bahasa si ai nini nini abdi baheula keur Nek, jeung naon mam teh? Cenah jeung ieu we cenah jeung beuleum jajaba sing goreng mun beuleum beuleum peda make jajaba nya. Jadi jalan tahan jadi urang teh lain nyocolan we peda atau nyocolan jalan tahan oge anu nampak kana jajaba nya. Jalan tahan. Pedana awet. Nya yuk ah. Tenun nya. Nya mangga.